Alhamdulillah. Aya rezeki saeutik jeung mimi. Atuh nuhun, atuh nuhun. Mah wayahna nya min hidup mah. Ngan Aa meunang koreh-koreh cok. Teu bisa mere gede, teu mese bisa mere yang terbaik buat mimin. Teu naon Aa, mimin mah rido ikhlas. Aa, pokona mah sing sehat. Iya, atuh teh kudu sehat. Nya, kudu sehat. Tong loba pikiran sok gawe nu bener. Jangan duit yang mimin yang berdak. Nya, oke ge kan ngan gawe. Pokona heuh dibere sakitu sakieu kudu ditarimakeun nya. Heuh ngaran-ngaran Aa mah jadi supir. Jabatan teh kieu, heuh. Sesuai dengan takaran anak. Nya, mimin ge percantun sok didoakan ku mimin ngadoe ngapoe mimin ngadoa kalah ngasolat. Aduh nohon aduh mimin ayo gitu cara nama mimin selalu ngadoin Aa gitu nya tau deh ngadoa mudah-mudahan anak-anak teh sing saraleh sing baragur gitu nya